Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Sok ah kanca madep kum ka kanca Abah, wargi-wargi Abah sakuliah dunya. Muga wae ye lalakon teh ye carios teh biasa janten panghibur kana kalbu, pangbeberah kana manah kanca dangu sadayana. Nyangakeun banjir getih di mumunggang pasir. Yasana Superman. Kamari teh kanca parantos dugi ka malah aing boga maksud deuk malas ka nyeri ka Sutajaya oge. Cenah teu meunang digeruhkeun ka paguru. Ih. Nanaon sababna tuh? Hate Arya terus-terusan galecok. Ah, dugi ka dinyanya kanca. Mangga. Urang lajengkeun. Kanca dangu sadayana, memang kitu pisan sal silahna teh pangna Arya ngakalakeun Sutajaya teh tayalian ngendek Malespati lumeh nu jadi bapana cenah dipateni ku Sutajaya waktu galungan patutunggalan di Cigalontang. Tapi hal ieu teh ngan ukur beja keterangan tilu jadi pamana. Manehna sorangan mah teu nyahuan bener. Malah saingetna manehna teh geus teu bogeun bapa. Hirup kadua indung nuturkeun nu jadi paman adi indungna. Anehna keur aya keneh indungna mah pamana teh teu curuta carita naon-naon. Najan manehna nanyakeun oge tina perkara bapana. Lantaran di Ciawi taya pajaratanana boh indungna boh pamana ngan ukur ngirung teu mere katerangan anu bisa ditarima ku akalna. Ngan sanggeus indungna sah ti dunya malah sanggeus manehna guguru ka paraksa bumi ti padepokan Gunung Cupu kakara pamana ngegeletis cenah maotna bapana teh dipateni ku Sutajaya nutarangna codet tapak bedog nyaeta keur waktu galungan di Cigalontang. Bari akhirna mah pamana teh beak-beak nyamerdih yen manehna kudu bisa Malespati ka Sutajaya. Teu diperdih oge hate Arya jol ngaheab we nafsu hayang Malespati kontan ngagedur jeroan dadana sahnungeunah boga bapa ditanda sadeungeun. Bari teg manehna ngabogaan sangkaan. Tangtu pajaratan bapana teh aya di Cigalontang. Kukituna belenyang bae ka Cigalontang didatangan. Tapi lain deui mata karenegna. Ditanyakeun ka ditu ka dieu. Sugan baheula aya nu ngadon riributan di dieu nepi ka hanteuna. Saurang oge eueuh nu nyahuan. Malah nu ditanyakeunana teh jalma-jalma
nugas karolot naker. Tapi seorang oge tayak nu bisa mereka terangan. Baku nama, tayak nuri ributan tayak naon. Komo, bari jeng nepi kahantu nama. Bisa dipuguhkan, kak patunggu kuburan. Yen, di cigalontang mah, tayak kuburan sema. Dinegus balikna deui ka lemurna, kungsi hal ieu teh dicaritakeun kanu jadi pamana. Ari pokna teh pamana nyarita, cenah kuburan bapana mah teu perlu diributkeun. Ngan nu penting ayeuna kudu buru-buru bisa Malaspati ka Sutajaya. Memang mulai nu nyahun cenah urang Cigalontang mah, lantaran harita teh boa aya nu ngubur, boa eueuh. Waktu Arya nyarita ka pamana, yen deuk bebeja heula kanu jadi guru. Pangpang nama ngaharepkeun doa restuna. Pamana sama sakali teu ngidinan. Majarkeun teh, paraksa bumi geus tangtu moalnya tujuan. Mana mending buru-buru we indit pikeun maluruh Sutajaya. Hal ieu teh, teu saeutik pikeun Arya mah matak ngabingungkeunana. Baku nama dina nitenan sikap nu jadi paman. Tapi sanajan kitu, manehna geus teu ngalobakeun ditatanya. Terus bae sasadiaan pikeun indit. Cek penuduhan pamana, cenah maluruhna teh kudu ka Pangandaran. Lantaran didinya aya guruna nu ngaranna Bah Laduni. Tapi omat, manehna ulah nepi ka bantrok jeung Bah Laduni lantaran geus tangtu moal kuat. Iya sababna, lumatak Bah Laduni jeung Sutajaya dituturkeun ku Arya. Nu jadi ciri wancina nyaeta ceda dina tarang Sutajaya. Cocog sakumaha ceuk katerangan nu jadi pamana. Ayeuna sanggeusna patepung patutunggalan. Hatena rada rigrig oge. Lantaran tetela Sutajaya teh kumanehna geus bisa diragragkeun kalawan mutlak. Kari mikir kumaha jalana sangkan bisa dibantrok paduduaan. Taya di jalan, iwalti padepokan lemah neundeut kudu dilanglang saban poe. Matak, bareng manehna diajakan ku saduloh teh, ujug-ujug haripeut teh. Seutik oge manehna teu ngabogaan sangkaan, yen deuk dijieun andelan ku saduloh pikeun nyang haripan anggana. Atuh sanggeusna Arya matuh di wado. Nggak poe oge terus we ngulincer. Sok padahal ari hatena mah tacan merean. Lantaran anggapanana Sutajaya teh moal waka buru-buru tembong ngulamprang. Tatu dina beuheungna moal cager tereh-tereh. Tapi saduloh keukeuh we ngagugujeg ngajakan indit. Alasanana pikeun itenan Sutajaya. Padahal jejeroanana mah deuk maluruh anggana ka Lemah Putih. Tapi nyaeta unggal indit oge can perang bantrok. Puguh anggana keur taya di lemurna. Harita anggana katut nuduaan geus maringyang ti Cibulan. Keur aya di Cikuda. Nyemah di imahna Ki Ardaim. Nganteur wisena nepungan Nyimaya. Baranggok mah teu wudu mata kadatangkeun ka kagok oge pikeun Nyimaya. Santeuna dina ngaronghayapna ayeuna, wisena teh dibarengan ku anggana. Mun disebutkeun popotongan teh mah, anggana teh popotonganana, urut beubeureuh. Bari pegatna teh teu puguh aturanana, teu puguh jalana. Ngan alusna, ngagentak anggana nerangkeun maneh, bakuna mah ngabolekerkeun tina perkara kaayaan Lesmana. Bari harita teh totopong Lesmana dibuka. Ogo we ari brae teh. Itu ieu oge taya nu teu molohok. Bari sakalian ku anggana diterangkeun yen Lesmana teh pibaturun hirupna. Teu sangka. Kutan ieu teh nyi Las. Janten sanes jang Lasnya. Aingan atuh sakitu rancunitna ari istri mah. Ki Ardaim ngahehe, bari kaget nama can leungit.
Maingan atuh. Nyimaya mairan bari ngahihi. Paingan naon Nyimaya? Mohon ilas. Paingan atuh ngukuntit da taeuna. Nyimaya ngahihi deui, ret ka anggana. Nu harita keur alangah elengeh. Latam letem teu beda we ti doma eleh. Taeun naon Nyimaya? Tahun-tahun ya Kang Angga. Nyimaya bari ngagiler ka Anggana. Is, atos ah. Teu sae muka sajarah pamali. Heg aya sena. Anggana ngahuit bari nyarenge. Heg ngareret ka Wisena. Nu dereretna mah kalah ka rungah ringeuh. Lantaran teu nyaho ata utuhna. Puguh. Manehna mah poekeun yen Anggana teh beunang disebutkeun urut beberuh nak Nyimaya. Ngan alus nak ngobrol nak soal eta teh teu katutuluyan. Seterusna mah ngalengok kana soal sejen. Bakuna mah ngadongengkeun deui lalampahan nukung si karandapan ku masing-masing dirina. Naranjangna di Cikuda teh teu lila. Lain teu sono. Tapi Anggana geus hayang geura papanggih jeung nu jadi indung. Kanca dangu sadayana. Geus kitu we meureun kudu papanggihan. Lantaran harita teh Saduloh jeung Arya keur ngulincer kapal bahdinya. Ongguh we ari nu tiluan kaluar ti jelor mur. Ari gok bae pasaranog di setengahing jalan. Lah. Syukuring jadi. Anggang keneh oge Saduloh geus awas. Marenang harewos ka Arya. Nu mana? Arya bari ngarandeg. Nalak-nalak kana tiluan. Tetela. Tiluanana oge pantaran manehanana. Kabehanana ngan nu di tengah mah. Awewe teteh beberuh kuring. Direbut tah ku si kasebelan anu beulah kenca. Kitunya. Jadi kumaha tuh Kang Duloh ayeuna? Digasa kue tuman. Nya tapi da kuring mah malah kangge bantuan Kang. Rada era parada harita ya pasalna mah. Lamun kuring kasoran. Iya malah diantep atuh. Tapi saheulanan mah kuring mah da malah kapipiluheun. Kanca dangu sedengkeun pihak Anggana barang breh hareupeunna mireung Saduloh terus bae laleumpang. Itu ieu ngan ukur nyarita kureretna nu ngandung isarah yen bakal ributan. Nu pikeun Wisena mah make boga rasa kabeneran oge aya kasempetan pikeun nyoba beunangna guguru ti Aki Tirta. Lar kahareupeun nu duaan. Gancang Saduloh ngahadang jejalaneun. Sedengkeun Arya tetap we dina tempatna nitena nu tiluan. Memang nya nu saurang mah pangawakanana ngalampanyat. Moal salah deui awewe. Pinggir Saduloh. Ulah nyar-nyar peributeun lah. Anggana nyarita lirih neuteup seukeut ka Saduloh. Nu harita keur ngajega di jajalaneun. Kukituna kapaksa we tiluan anak ngarandeg. Hehehe. Nyacapek naon Anggana. Puguh silahing numiti tihela nyar-nyar peributan madale. Terumasa gitu. Saduloh muncereng. Nu dimaksud ku Andika teh. Tina perkara las gitu. Anggana bari ngareret kales mana. Nyaheuh dulu. Nah make kudu tatanya heula. Ari geus rumasa mah. Saduloh nyentak. Lain salah kaula tuh eta mah. Tapi Andika we nu goreng milik. Oh geus si lain. Nu jadi mah hindeungna deuleu.
Oh, kitunya. Eta nanaon atuh. Ari kitu mah anggapan Andika. Jadi, de kumaha tuh pikarepeun Andika ayeuna? Kurang rengsekeunna secara lalaki. Nah, bet biko teuing si lain teh, anggana? Eta nanaon saduluh. Ari bener mah Andika masih kena aya hate. Ngan ulah cara tiheula we. Matak ganggarateun. Anggana bari ngarenyu. Bah, mentong ngecabrek nu lain-lain si anggana. Memang rumah sa tiheula teh dewek geus kasoran ku si lain. Tapi coba ayeuna. Geura jajal yeuh. Wawas sen dewek. Saduluh nang tang. Saha kitu nu pika butuh ku Andika teh? Tiluan anau ge. Teh halangan dulu. Saduluh tetep sentak perongos. Ih, tuh ada samunah kaki tuh saduloh. Kaula welanannya bakal maju mah saurang. Kitu oge lamun batur Andika ngan saukur deuk lalajo. Anggana bari ngagiler ka Arya. Tong wakanya nyabit-nyabit ka kaula anggana. Rengsekeun we heula urusan Andika pribadi. Arya na malang bari neuteup ka Anggana. Ih, nya ieu mah bisi. Lantaran biasana nyepiraku tuh bakal bumela kanu jadi sobat. Urusan kaula pribadi teh manggana teu perlu dicaritakeun ku Andika. Alah. Montong ngalobakeun huntu anggana. Anggun mugera icip-icip yeuh perep dewek. Saduluh nyarita kitu teh bari langsung nyebrutkeun peureupna. Oguh we tumerepna kawisena. Nu memang nah hayang ngajajal beunang guguruna. Manehna ujug-ujug ngajererat we ka hareupeun Anggana. Mapa gempuran peureup saduluh. Jeung aing we lah. Lawan sia mah saduluh. Montong wae kajeng lanceuk aing. Pokna wisena nyorowok bari rikat ngahembatkeun tenggelan kepangna deuk ngahancapi geulang. Ngan bae kapaksa ngegeblos. Lantaran saduluh ngegentak narik deui leungeuna. Mundur sana. Anggana nyorowok nitah mundur ka wisena. Anu aya angga si gejul teh urang sahareupan mah ku kuring. Teu perlu angga mah nyahareupan jejebolan. Wisena dititah mundur teh kalah ka nembal. Setan sia. Amara saduluh jadi mali ka wisena. Pedah eta disebut jejebolan. Sarta danta parah deui sabrut we jurusna ngadius deui saperti tadi ngan ayeuna mah ditujukeun ka Wisena. Puguh sia barakasakan masa dulu. Wisena na malang berikat mapag ku gerakan tambak limpas. Duh. Gerakan peureup saduluh teu bisa laju. Malah manehanana nepi ka ngajarejeg ka tukang. Montong digunakeun jurus pedu kitu mah tu saduluh. Wisena nyorowok bari sabrut we peureup katuhuna ngadius ngasupkeun jurus Ibun Bajra. Ngan bae saduluh cukup cingeus. Manehna ngegentak mundur salengkah. Nu ngajadikeun gempuran peureup Wisena kapaksa kudu ngegeblos teu nepi kana sasaran. Sabot kitu saduluh ngegentak nyerong ka beulah katuhu sarta teu antara parah deui. Abak bae pigelang Wisena tadi keting bareng jeung eta. Peureup kenca saduluh ngadius sarta teu salah deui ujug-ujugna dagor cara Wisena anu beulah katuhu ari jedak jereg-jereg we Wisena kagigir geus kitu peureup saduluh geus ngadius deui nyusul tepus. Rokaya pikeun Wisena mah sang kabeunangan dua kali ku kituna ngagentak manehna narik sukatuhuna ka tukang bari satekah pola ngerempodkeun badana plos. Gempuran peureup saduluh ngahanca angin. Ukur malagang hareupeun Wisena. Puguh we teu anta parah deui. Arawak we pigeulangna ku Wisena dicerek. Deut dicentok satakarna kahanap. Bareng jeung eta srog sukatu Wisena asup langsung ditunjelkeun sarta teu salah deui. Keduh ngahakan kekemplong. Bareng jeung eta tenggelan dua leungeun Wisena geus diheumatkeun. Kejret. Teu salah deui ngahancak punuk.
Saduloh ngagerung, bari badana langsung ngagadebut nangkuban. Sarta kakara oge, maneh nak ngajurung kunung dek hudang. Dampal suku Wisena, us ngecedak manten, ngejejak sirah. Saduloh ngagerung deui, bari tarang nak ngebeletuk satakerna kana taneuh. Ipu naker gening anikate, saduloh. Wisena ngehehe, bari ngejengkatkeun deui dampal sukuna. Dek mindo ngajejak sirah saduloh. Aduh. Wisena ujug-ujug ngagero. Bari badana ngagaleong. Kebut bae. Manehna labuh. Mana horeng. Aya nu meletrak kana muncanganana. Ditengor ku Arya. Ngabongohan baraya. Tekulung adodoh bebela mah. Maju we ka hareup. Terang-terangan dulu. Anggana nyorowok, berjurayat we. Manehna ka hareupeun Arya. Dan ngebongohan, anggana ngan kaula mah sakadar pikeun nyegah kalakuan dulur Andika. Kawas-kawas deuk mateni. Arya na malang. Yah, beda teu perlu ngabongohan kitu baraya. Ngeberehkeun kalakuan nulitik burih teu teh. Pok-pokan anggana matak nyundut kana hate. Nah, gagabah nyarita teh anggana. Teh paut dulu si Arya mah letik burih jejerih sieun kupati. Deh, buktikeun ulah kalangah huntu kedebul pin kuwadul. Hade anggana, coba berata dah yeuh aya ku Andika. Arya nyorowok bari langsung ngadiuskeun jurusna. Tapi samemeh peureupna nyampeuk. Anggana ngagentak ngangsrodkeun sukencana bari langsung ngagilek nyerong heates pigelang Arya ujug-ujug kabeunangan we dihancak ku tenggelan kepang tuh bareup kenca Anggana nyusul tepus ngekecrot kana careham. Aduh, kakak rasa geprakan. Arya ujug-ujug ngagero carehamna asa bengo. Tapi kakak rasa kitu mah taca naon-naon. Mana ngegentak ngagilirkan badana nyerongenca. Ngabarengan nilepna leungeun katuhu srog. Suka tuhu asup ngagunakeun jalan jero. Keduk. Sikuna teu salah deui. Nyato kana gado. Tapi meh bareng jeung eta tenggelan leungeun katuhu Anggana geus ngahiup di luhur deuk ngahanca sirah. Rokaya. Arya ngegentak ngagilirkeun badana kabeulah katuhu. Geus kitu. Sret manehna mundur. Hiuk. Duh. Gerakan leungeun Anggana digagalkeun ku leungeun kenca. Bareng jeung eta, peureup katuhu Arya ngadius dina kacepetan luar biasa. Duh. Ayeuna mah gado Anggana nu meh-mehan nyengsol. Sirahna ngadang heungak sarta kuda-kudana pajengjar. Punah Anggana, Arya nyorowok bari paparahna mah deuk nyek beuheung. Teu kudu ngacabrak Arya. Anggana ngagentak. Ngalegotkeun badana ngagunakeun elmu sirna bobot. Untuk merapna ka Arya ngan ukur bisa nyerek angin. Lantaran sasaranana ngadadak ngaleungit tina panenjona. Sabot kitu, Anggana geus aya digigireun nu jadi lawana. Teu antep parah deui. Hiu. Jurus paksi muih deuk kagempur puheu ceuli. Rokaya. Arya cukup surti yen aya bahaya nu ngancam ti gigireunana. Kukituna ngagentak manehna mundur. Sakilat naker, Anggana geus hasil narik deui leungeuna. Hilap. Manehna nyerong bari peureupna digempurkeun deui. Haduh. Ku Arya dipapag ku gerakan saptagiri. Boh nu ngagempur, boh nu ngahadang. Sarua pada-pada mundur salengkah. Ciri wanci daya tahana saimbang. Yah. Keterukeun wasen teh, Anggana. Arya nyorowok bersabrut we manehna narajang miheulaan ngagempurkeun jurusna. Pasti Arya Anggana nembal jurelaat manehna kabeulah kenca pikeun nyingkahan panarajang lawan. Sedengkeun Arya ngagentak luncat kabeulah katuhu pikeun nutup gerakan lawan. Nutup meureupna ka Anggana rikat ngaregog sret manehna mundur bareng jeung eta Arya geus ngakilak malik. Dius. Jurus nanya brut. Anggana ngajorelat deui. Bari satekah polah nyamberkeun dampal sukuna. Cedak.
Salah deh, ngapa aja cecek kaulan. Aduh, Arya ngagerok, bari badana ngagaleong. Sabat gitu, ngegentak, anggana ngadiuskan jurus Ibun Bajra. Cedak, nyayang kena pelpisan. Arya ngagerung, bari badana ngebelesat ke tukang. Kebut baik, manehna tibebut setakerna. Tapi tetela kanca, daya tahan Arya teh estuning mata kaget. Harita keneh ogena gentak manehna gurinya hudang. Ari ceregede geus sabrut we manehna narajang miheulaan. Nutu merapna ka anggana, rikat mapa gempuran lawan ku gerakan pisang punggal. Des! Pigeleng Arya beunang digunting ku dampaleungeun. Sok, jebrod. Terusna jurus kembar anggana teu mingge deui neumbrag kana dada. Arya jadi terus-terusan ngagerung. Koleab. Blak. Maneh nak nanggarak bengkang. Tapi tetela, Arya masih keneh tahan. Berinya manehan hudang deui. Tapi kakara oge jeregedeg, anggana geus nyampuk manten, bari ngegempurkeun jurus Ibun Bajra. Sarta sakali ieu mah, gempuranana lain deui hebatna. Sorana ngahiuk teu beda we, tingbutna angin. Nutu merapna ka Arya, tegana-gana wani nakis. Atawa ngahadang ku gerakan saptagiri. Tapi maneh ngegentak jingkrak. Orokaya gerakan anggana saeutik oge teu kaandeg. Maneh rikat ngagilak nuturkeun. Cebrut. Beuleupna digempurkeun deui. Tuh. Ayeuna mah kakara ku Arya ditahan ku gerakan saptagiri. Bareng jeung eta. Lep. Arya nyumputkeun badana. Jerat. Manehna kabelah kenca. Bari nyamberkeun jurus panca tunggal. Deuk ngagadabah genggerong. Ngan bae anggana cukup cingeus. Manehna ngagentak mundur. Arya rikat ngagilek nyerong. Srong. Ngasupkeun suka tuhuna ngagunakeun jalan jero. Hiu tuk. Perep kenca Arya teu salah deui ngabentur palipisan. Bareng jeung eta, tenggelan rawe rantas nu diwangun kuleungeun ka tuhuna rikat dihembatkeun. Cedak. Ngancas sirah. Anggana teu buru ngagerung. Disangka ku Arya mah pasti lawana teh bakal terus ngarempeyek. Tapi kenyataanana anggana kalah ka males narajang ngegempurkeun jurusna. Ngan bae kapaksa ngegeblos. Lantaran Arya rikat ngalegot kagigir ngagunakeun gerakan uragibung. Di pihak Wisena ayeuna geus ragot deui. Tadi oge barang gempuran suku manehna digagalkeun ku Arya. Saduloh ngagentak ngagurinjal deui hudang. Nusa terusna darwe nuluykeun hancak patelakna. Tapi nya eta Wisena teh memang lain pitandingin saduloh. Artina tingkat pangabisa Wisena aya di saluhureun saduloh. Lila-lila mah saduloh teh kawalahan bener-bener. Nu akhirna pisan mah manehna kapaksa kudu ngabebengkang bari tina sungutna nyebrotkeun getih hirup. Kareret ku Arya. Lain deui ngarasa hariwangna. Sok sieun saduloh terus dipateni. Mangka-mangka lawan manehanana kabuktian sakit tangguhna. Mun saduloh terus dipateni teh geus tangtu manehna moal bisa nulungan. Mikir kadinya. Jerat bae Arya ngejat ngeculkeun nu jadi lawan sarta tanta parah deui. Kapruk bae saduloh dirabu langsung dibawa ngejat tidinya. Ngabalecat ka jalan urut tadi. Sakitu bari manggul teh gerakanana mah kacida cepetna lain udag-udageun. Torogan si saduloh teh. Si horeng teh terus teh meureun ngunek-ngunek. Wisena ngegerentes. Bari neutup tonggong nuker mangpret. Hari wanggu emak we Lasma. Suksin kuma onam. Lasmana bari ngaret ka Anggara anu harita nyamperken. Ya urang buru-buru we atuh tayang kawado. Anggana ujug-ujug ngajakan we. Memangnya kitu pisan. Manehna oge kacida ngarasa hari wangunana. Kan olah kalemah putih mangke sabalikna ti wado. Hayu atuh mengpeung beurang keneh. Geus kitu mah. Bring arindit deui
sajajalan bari teureureuh cacarita. Bakuna mah anggana ngadongengkeun urut lawana bieu, tetela wewesena lain handap-handap. Begituna kudu leuwih hati-hati, bisi engke kapareng bantrok deui geus tangtu. Upama bantrok deui teh riributan jeung Arya teh geus moal bisa disinglar deui. Kanca dangu sadayana, awahing kalah ku hantem dikeureuyeuh diubar aber kubah laduni. Tekung cirila oge tatu Sutajaya dina beuheungna geus cageur deui. Nukari ukur cedana kiwet teu bisa leungit. Sanggeusna cageur Sutajaya terus digulik sak kubah laduni. Nanaon nu jadi alatanana pangna manehanana dikakalakeun ku Arya. Ditalengteng soteh pedah ngadenge dongengna madrawi. Cenah Arya teh deuk males pati. Kukituna geus tangtu Sutajaya teh kungsi maehan. Numawi teu rumaos Pa Guru. Saemut abdi teh teu acan ngabinasa jalmi dugi ka maotna. Sutajaya mungkir dapuguh enya terumasa. Bisa jadi meureun Ki Suta. Maot nama teu pada harita, tapi sanggeusna galungan jeung hideup manehna terus maot. Duka tah Pa Guru. Mung eta ku teu mata kaharosna teh nyebatkeunana cenah di Cigalontang. Sedengkeun ka daerah eta teh da abdi mah. Teu acan nincak sakali-kali acan. Wah, bener kitu Ki Suta teh. Can kungsi ka Cigalontang. Leres Pa Guru. Bener atuh. Ari kitu mah betak teu kaharti. Lain ari eta cenah si Arya teh urang mana? Nangkeunna mah ti Gunung Cupu. Kungsi Ki Suta ngalanto ka daerah Gunung Cupu. Numawi teu acan Pa Guru. Sarangna deui wartosna di dinya teh kapungkur mah da teu aya lembur. Memangnya. Da lah ayeuna oge imah-imah di dinya teh. Coreng cangkene. Tapi ngagen bae lah. Ari teu rumasa mah. Kan eta we pikiran nanti jadi nambahan. Mangka-mangka bobesin si Arya teh. Benang disebutkan kacida berat nak. Tacan si anggana. Jeng tingkat penghabisan teh geus teu bisa dianggap remeh. Buktina dulur Ki Suta nepi kaki itu gening. Bah laduni bari ngareret ka Surabonang. Namung ayeuna mah Pa Guru sanggem abdi nandingan manehanana. Surabonang gancang nemrong. Can puguh bisa diandalkeun Ki Bonang. Buktina Ki Suta nepi ka ngarandapan tatu nu kacida parnana. Mangga-mangga ceuk rasa kaula tingkat pangabisana si Arya jeung si Anggana teh moal sakumaha ge sehna. Abdi teh ayeuna kedah kumaha Pa Guru? Da upami si Anggana kedah diantep mah asa piraku deui. Wayahna we. Wayahna ladan. Ulah waka hayang kaluar ti padepokan. Keun. Berkarang ngagarap. Si Anggana atawa si Arya mah pasrahkeun we ka kaula. Lain teu percaya. Ngan ieu teh samata-mata pikeun ngajaga. Supaya naon-naon saperti nu geus karandapan ku Ki Suta ulah nepi ka sorang deui. Bah laduni nyaritana
bari terereureureuh ngareretan kaduanaana. Rupina, kaayaan abdi duaan teh masih keneh disangsrikeun ku paguru pangintennya. Surabona ngasongkeun pananya. Oh, nya kitu. Saya nama tu Pak Guru Abdi teh. Nyuhunkeun teras we dipeuseuh deui ku Pak Guru. Oh, eta sababna. Numatak ceuk kaula tadi ulah wakah hayang kaluar oge ti Padepokan. Perkara si Angga nama pasrahkeun we ka kaula. Bawiyaros adi mah asa kirang sae. Upami si Angga anak kedah langsung digarap ku Pak Guru. Cek Surabonang bari ngareret ka Bahladuni. Ai sababna kibanang. Margina mah abdi ge da ngaraos penasaran, hayong tiasa males kulengan pribadi. Kajabi upami leres-leres abdi teu kiat, nya eta mah teu langkung kersa Pak Guru. Gitu kah yang kibonang teh. Ya tenana wana itu. Hek bae kaula mah. Wah burung ngayunkeun kana kah yang kibonang. Bahladuni bari ngareret ka Sutajaya. Nuharita keur mendeko semu-semu tungkul. Manehna mah loba ngahanengna tibatan nyaritana. Bakuna mah kaayaan hatena jadi terus marojengja. Rustras mikiran kalakuan manehanana mangsa katukang. Antam disariksik nepi katelik. Dikotek tak tesirikna dikorehan bisi aya kalakuan anu poho. Tapi waleh tekarampa. Tekarasa sarta terumasa. Yen manehna geus ngalakukeun rajapati sakumaha nu dituduhkeun ku Arya. Ari kalakuan-kalakuan musejena mah bruh breh narembongan. Jaeta lalakon hirup manehanana mangsa keur ngora. Malah aya hiji kajadian nu saolah-olah kumanehna dipopohokeun. Harita mah ebreh narembongan deui. Dina sawanganana sarta ari dikoreh deui mah kajadianna teh asa cikeneh naker. Memang aing teh ngelakukan hiji dosa secara hiji lalaki. Aing teh geus ngepeskeun tanggung jawab. Akhirnya Sutajaya ngegerentes di jero hatena. Tapi sanyana mah lain salah-salah ting diri aing. Bongan we talajak adina seolah-olah nungojok-ngojok sangkan lepas ti aing. Aya keneh kitu. Manehna ayeuna. Mangka-mangka manehna teh keur taeun. Kapaksa ku aing ditinggalkeun. Lantaran aing teu kuat nandangkap peurih tinu jadi adina. Ditindak ku aing moal pehadeun sarua we jeung ngaraheutan hate manehanana. Kitu saterusna gerentes hate Sutajaya. Mun geus dipaparah maksudna. Saurang oge moal aya nu bisa neguh. Lantaran ieu teh gerentes hate nu salilana dibuni-buni. Iwati diri manehanana nu nyaho. Katut jenisna nu kasubat sabit. Nu sejen mah geus tangtu bakal poekeun. Lantaran ieu teh mangrupa rusiah manehna mangsa keur ngora. Leungit soal eta, ras deu inget karena soal ayeuna nuker karandapan. Manehna disangka geus ngalakukeun rajapati ku jalma anyar pinanggih. Ana heg teh di ayonan wewesena bet kacira beuratna. Manehna meh-mehan bobor karahayuan ngan hadena we guruna ka burung arong heap ka tempat galungan. Matak teu kaharti naker ku pok-pokan si Arya. Moal kitu manehna teh kasalahan. Tapi eta ku disebutkeun cirina. Cenah nu aya ceda
dina tarangna. Kapan ngabogaan cedak itu teh aing? Mun bisa mah. Si Arya teh kudu dibawa badami. Tapi teuing bakal daekeun teuna. Lantaran pasti panyangkana aing teh ngan sakadar akon-akon. Tapi nepi kabubarna pasamuan. Lantaran waktu kasapih kuburit, pikiran Sutajaya tetep teu bisa leupas tina hal-hal nu ngarobeda kana hatena. Rep peuting kayan di padepokan lemah neundeut lain deui rehe comrekna. Puguh palabah dinya teh taya deui imah sejen. Nu sejen geus ngagaleubra. Iwal ti Sutajaya nu masih keneh kukulisikan. Atuh bah laduni sisinarieun masih keneh ngaherang nyenang. Dina seuseuhanana mah teu beda we ti Sutajaya pada-pada keur aya nu dipikiran. Tekung sila, korejat bah laduni hudang, kop kana sorenanana. Geus kitu, katayap manehna ka tengah. Ngajanteng teu jauh ti pangkeng Surabonang, bangun nuker ngadadengekeun. Geus kitu katayap manehna murupanto, reket. Kumanehna dibuka lalaunan. Sanggeus manehna aya di luar, sarta pantona ditutupkeun deui. Jerat bae manehna luncat kaburuan. Nusa terusna ngabalesat norobos meredong poekna peuting. Nusa jeung matae nu nyahoeun. Iwal ti Sutajaya saurang. Bari hatena lain deui ngarasa kagetna. Nanaon nu dimaksud ku guruna nu matak manehna kaluar peuting-peuting bari jeung tegeruh ka nu sejen. Saolah-olah nu deuk ngalakukeun demit susulumputan. Aduh kanca, cak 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 cak. Ieu carita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Ieu hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina Widi Gusti masih kena di paparinan Yuswa. Atur nuhun kanca. Atur nuhun. Ieu carita urang tunda di hanjuang siang, teundeun di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampeur deui. Atur nuhun, atur nuhun. Hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.